Bahaya cinta entong ah tong selfie ah. Nah atuh cenah Pak Ustad meuni ka abdi teh ngahieunna hoyong cenah selfie keur dokumen pribadi amung. Cing teh rokna atuh tutupan heula era. Cing teh dijilbab heula abdi neangan taplak meja hari teh. Ieu cenah kahandap kuning bobolek lakan cing teh kela atuh neangan baligo partai abdi mah teh hari. Nah, ada dipoto teh langsung cik batu teh aduh cenah Pak Ustad dipoto jeung bebegi bener ku abdi teh ngahaja. Dalam dibukakeun mah baligona wah bolek lak teh teh reuwas. Digarawe teh dinu kitu. Kuring teu wani nyebut neraka ka si eta henteu. Padahal cek agama mah pan teu meunang teh nya. Tapi kuring teu wani Pak. Teu meunang teh gawe di kitu neraka, enteng teuing ngomong ke neraka. Tapi nu hese mah mere solusina. Sabab kuring cing teh neng ka dieu boga duit cing teh 150 atuh cenah ada abdi teh 7,5. Cing teh nemi mahal pan sareng penginapan 2,5. Jadi cing teh duit cenah kuneng gope. Heuh cing teh ngan boga 150 ah engke we cenah atosan teh salat subuh. Nah cing teh ari neng nepi ka mahal-mahal teuing da ieu mah lain deuk nanaon cing teh rek mere tah cenah lamun rek mere mah hayu. Bade di penginapan bade di hotel dah cing teh moal kaharti. Geus di ditu cing teh aya di kulon tuh kebon buncis. Tah abdi teh di dinya ari teh bah. Cicing we aya saung malik ngulon diuk we abdi jeung si eta. Ditanya bila ge tah cing teh duit 150 ngan ukur hayang nanya kunaon bet gawe di nu kieu sakitu pertanyaan. Nah ada jeung jurucut cai panon nyurucut cai panonna ku abdi bere tisu cing teh kunaon neng make jeung ceurik sedih ah henteu cenah kitu. Ibu lamun ditanya ku salaki tuluy ceurik berarti ibu teh boga beban anu gede nu teu bisa diomongkeun ka salaki bener. Tak ieu ge ceurik teh boga beban anu gede nu teu bisa diomongkeun. Sabab kuring can tangtu mere solusi. Dirobah pertanyaanana cing teh boga indung gaduh, boga bapak boga indung henteu, boga bapak henteu, berarti ieu teh budak teh yatim piatu. Boga salaki aya ka mana atuh kabur. Tah ieu teh HP abdi teh aya foto salakina ada di teangan ku aing di dieu teh. Ah jiga eta geuning. Atuh cing teh neng beureun salaki teh ragrag talak, ragrag talak henteu cenah dituluykeun teu kabur we cenah eueuh geus sabaraha taun geus 6 taun. Atuh cing teh kawin deui we lebe teu sanggup pun ngawinkeun sieun dihujat. Geus bingung tan si eta. Kaharti ku kuring yatim piatu, salaki kabur. Pertanyaan nu katilu, aya cing teh kades di lemur neng? Aya. Cing teh apaleun neng yatim piatu? Uningaeun da aya sensus penduduk ngejeblak di desa oge. Di data yatim piatu asup cing teh ngaran neng lebet. Cing teh osok barang bere kades ka neng pan apaleun neng yatim piatu? Jawabanana hampuranya teu ngeunah. Yeh cenah wararadul wungkul mun keur kampanye jigan heueuh geus jadi mah cadu wadul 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 ceuk si eta kades lain ceuk urang ceuk si eta. Cing teh aya ustad nu sok ceramah teu neng seueur. Cing teh osok barang bere pan neng teh sidik yatim piatu saruana ustad ieu ukur ngadalil wungkul merhatikeun ka yatim mah kacadunakeun hampura ustad ulah kasiniran lain ceuk urang ceuk si eta urang oge. Cing teh aya ibu-ibu nu sok jamaah pangaosan seueur. Cing teh osok barang bere ka neng pan sidik neng yatim piatu nu jamaah teu abdi nu pangaosan teu abdi deh palamer tiung jeung palamer baju kitu cenah ibu hampura lain ceuk urang ceuk si eta urang oge. Cing teh aya RT jeung RW barang bere teu ka neng saruana we jeung dununganana kitu. Tah simpulkeun ku bapak paingan si eta gawe di nu kitu nu salah teh hiji pamarentahna, dua ajenganana, tilu tokohna, opat RT-na, kalima rakyatna terlalu ngantep padahal dalil infak dalil sedekah tertera dina Al-Qur'an. Nah anu kitu teu kabelaan. Well, da ceuk kuring teh atuh cing teh neng eureun gawe di nu kieu teh mangga cenah abdi rireh da abdi ge uninga cenah dalilna ngagebeg Pak. Nah cing teh dalil naon wala taqrabu zina ngagebeg harita. Wah cing teh ieu budak maknya aya ublak bisa ngadalil. Cing teh geuning eta neng tiasaan ngadalil da siang mah abdi teh ngaos ngan wengi we abdi teh kikieuan buah dipikir-pikir asa jamaah urang gitu. Heuh cing teh eudeuk eureun neng bade naon persaratanana tikah abdi ku aa ngagebeg harita keneh hoream anjir kudu kawin jeung nu kitu. Tambah tak abdi ceramah ka dieu nawiskeun ka bapak beli bade. Beureun bapak mung urang mung matak teu bisa nyebutkeun neraka ternyata urang teu bisa mere solusi nu sabenerna. Well tah matak bilih di dieu aya Pak Ustad nu bade jihad yeuh dijajab ku abdi. Bilih bilih ngan insyaallah karek dianteur moal teu mah majikan juga ngaroweng. Ternyata si eta ngahinakeun diri lain karena kahayangna, tapi ternyata konsep pangabutuhna nu teu dipalire ku sasama hirupna. Bener? Pantes zaman Umar aya bangsat gede ditewak ku Umar bin Khattab, nu ditanya lain bangsatna, ditanya nu beungharna. Nu beunghar jaraka teu, cek nu beunghar henteu, meujeuh atuh si ieu ngabangsat ti maneh, dabongan hak maneh, hak si ieu teu dibikeun ku maneh. Tuh khud min amwalihim, geura cokot harta bandana pikeun jelema anu tara infak jeung sedekah. Khud judulna. Kahartos teu dicokot ku bangsat, teu dicokot ku garong, dicokot ku rumah sakit. Sok tinggal milih talung di garong, talung di bangsat, talung ku rumah sakit. Entong mending oge tulung nu butuh, talang nu susah, bere jelema anu peryogi. Doa na ngocor ka urang, Gusti salametkeun anjeunna, panjangkeun yuswana, beh dituna ya Allah parakeun milikna, tambahan rizkina. Ternyata urang beunghar saumur-umur, urang panjang umur, urang sehat, aya doa batur dibantuan jeung dibelaan ku awak urang. Matak lamun umat Islam geus saperti kitu, yakin bakal calageur bager hirupna teh. Ah, genah ieu ceramah euy loba nu ungut-ungutan. Teuing ngarti teuing tunuh gitu. Atau kira-kira tunuh wih kan gitu. Teh. Ieu teh ajaran Nabi pangan urang sok poho. Dua, Pak, kasus nu kadua, Bang Emo. Oh, cicing, cicing nyaho urang ge nyaho. Da di Bandung ge sarua. Malahan ieu ge pernah nginjeum. Bang Emo. Kuring teu bisa Pak Ustad. Yang meunang Bang Emo, renten, riba, neraka. Terlalu enteng nyebut neraka. Tapi sebenarnya solusi anu eueuh. Meureun eta teh rakyat teh pernah datang ka kuring Pak Ustad, mamanawian gaduh artos 500 pun anak nuju sakola, geuning sakola teh mararahal, cek kuring teu aya. Leos ka kades, cek kades teu aya. Leos ka kadus, cek kadus teu aya. Leos ka warga, cek warga teu aya. Nu bager iwalti budak duaan kana motor Beat, bari diharelem bari gareulis, gek nyieun kelompok limaan aremok cabok, dipimpin ku si Neng anu dua, nararangtung bikin surat perjanjian, aku bersumpah dan berjanji, heudeuk mayar. Tina limaan hiji teu mayar, nu opat kudu tanggung renteng kanu hiji. Nah Ustad bika apal pernah namut. Berarti lamun kitu kesalahan nu paling fatal lain di rakyat-rakyat teuing, tapi kesalahan paling fatal tah di ajenganana, tah di kadesna, tah di RT na, tah di nu beungharna, tah di nyawah pangajianana. Bener. Cobaan isuk mah ku bapak teu meunang, rentenir, riba, neraka, brang mah eta salemur nginjeum ka bapak kabeh, deuk dibere. Heuh, mata hukum teh teu sagampang nu diomongkeun tanpa aya solusi dina hirupna. Well. Tah Nabi teh jadi solusi keur umat. Ayo urang mah lain, lain jadi solusi keur umat, lain urang. Kalah kadang-kadang mah jadi papasiaan keur umat. Sedih atuh heueuh. Paingan Nabi diisrokeun jeung dimi'rajkeun da ieu atuh. Maka lapanna subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Subhana, maha suci Gusti Allah. Urang teh rada isin nyebut subhana teh Pak. Subhana, maha suci Gusti Allah. Ari hate kotor mah geuning sok aya, siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah sok aya. Padahal kamari teh nisfu Saban tanggal 24 kamari di Saban Allah nutup amal manusa, ngahampura dosa manusa. Ngan Allah boga janji opat nu moal dihampura. Hiji, dosa anak ka indung bapana. Dua, dosa pamajikan ka salakina. Tilu, dosa dulur ka dulurna. Opat, dosa jelema anu ngabogaan hate geuleuhan ka sasamana. Well, hiji, dosa anak ka indung bapana. Dua, dosa pamajikan ka salakina. Tilu, dosa dulur ka dulurna. Opat, dosa jelema nu dina hatena nyimpen sifat kageuleuh ka sasamana. Aduh. Bener euy, ieu ceramah keuna euy, beda we ungut-ungutan euy. Adi heueuh atuh. Dosa anak ka indungna, bayangkeun nu ngaran indung ngandung 8 bulan lilana, sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 8 bulan sangkoceak sang budubrag. Nyerina indung ngalahirkeun aya nu leuwih nyeri batang ngalahirkeun. Naon nalika anak hohoak jeung sesentak kanu jadi indungna, maka goncang jiwana nyurucut cai panona. Tah tempo budak sampai kitu, ekonomi bakal ragrag, rumah tangga bakal hancur, salatna bakal ditolak, rup ku padung rap ku lemah katur bantana beureum. Nabi moal pernah mere sapaatna pikeun budak anu bedegong kanu jadi indung bapana. Tah matak sakedeung deui ayeuna Ramadan wayahna ibu geura tepungan kolot urang dahar ngeunah-ngeunah buah kolot mah teu kabedag beas-beas acan, urang baju aralus buah kolot mah sapotong ge teu kabeuli, urang ngeunah-ngeunah rempak jeung sagala rupana duit naker buah kolot mah 100.000 ge teu boga. Urang ngeunah-ngeunah cicingna gedong buah kolot mah nyerakcakan kenteng geus pararotong eueuh anu mantuan jeung nu ngomean. Na kamarana eta anak nu paling fatal indung bapa malu sapir di jalan anakna baleleungar di mana nilai anakna well tah sadeo atuh dah. Tuh matakan langit boga janji jeung Allahna, bumi boga janji jeung Allahna, laut boga janji jeung Allahna. Cek laut, Gusti izinan kami dek nyapu kabeh jelema ku tsunami, naha kami geuleuh ka anak anu sok hohoak jeung sesentak kanu jadi kolotna. Hiji. Cek gunung kami siap bituna, cek langit kami siap bejadna, cek bumi kami siap ancurna, cek angin kami siap datang puting beliungna. Nalika nyaksian umat manusia ngarana anak nganyeri hate ke nu ngaran kolot, nyeri dada kolot, teu ngeunah hate kolot ku kalakuan anak. Angin geus siap pikeun nyapuna, laut geus siap pikeun bahena, gunung geus siap pikeun bituna, dunia geus siap pikeun ancurna. Kamari aya gempa moal aya make jeung bencana alam, di mana aya alam mere bencana eueuh ti dituna Pak. Sabenerna bencana eta terjadi loba teuing ka ayeuna budak nu durhaka kanu jadi indung bapana. Tah nah ari baheula bapak keur kolot aya kitu ingeung kieu eueuh eueuh heueuh nya. Nah ari ayeuna saminum nya Bandungan eta kudu ngabandungan budak tetangga budak ibu we geus sok Bandungan. Nyai gugah engke atuh mah tah. Sedangkan cek agama teu meunang nyebut ah ih eh oh uh ka kolot dititah kudu siet. Bari nu ngaran kolot jasana gede. Budak urang can boga sapeda, budak batur geus boga sapeda, marup teu nyeri eta kolot ngadoa ka pangeran, ya Allah parekeun milik abdi, gedekeun rezeki abdi, hayang ngajamin kamar kebutuhan anak. Budak batur sakola mau motor, budak urang lelempangan geneuk beungeutna beureum rarayana ditangkep ku kolot. Nyai hampura emak, emak can bisa melaan maneh. Loba kolot ragrag darajat hareupeun anak, naha hayang melaan anak tapi can kacumponan. Leres bu? Budak batur jajan, budak urang henteu, kolot nu nyerina tapi iser gede, iser gede, iser gede, anakna beunghar, boga mobil, boga sawah, boga gedong, sok poho kanu jadi kolotna, padahal beungharna anak ladang tina nyurucut cai panon tengah peuting ngaran indung bapana. Tah badak tong sok ngarasa sukses lah, ngewa lah. Kuring ge bisa kieu, jujur lain doa batur lain, doa saha tah? Doa indung bapa kuring Pak. Batak tadi ge urang mah mun init-initan cing mah doakeun abdi rek ka mana maneh ka Subang. Sabaraha panggung 2, tah itu teh dus teh karet hiji. Rek ka Subang cing mah doakeun abdi ditangkep eta kuring ku indung. Heuh cenah ku emak didoakeun sing hasil Bandungan engke. Lamun teu hasil lain doa indung urang teu dijabah, panitia we teh hideng eta. Teh cing teh mah hoyong cau, aduh cenah karesep cau Subang moal teu bararadag, tapunten nu leutik mah tong diasupkeun. Cing teh mah edep jeruk, aduh cenah jeruk Subang mah moal teu aramis, beda jeung jeruk urang rada haseum da di urang mah cenah tiis hawana, di ditu moal teu aramis. Tah teh cau teh sisina teh jeruk teh. Cing teh mah edep duku, heuh komo we cenah sing komplit. Da di urang mah cenah melak dukuh teu jadi ukur daunna, di ditu mah beureun jadi cing teh mah. Ai maneh kamari cenah mawaranginang ti mana? Ti Tasik. Ai Boronong ti Majalaya, ari Dodol ti Garut, ari Wajit ti Cililin, tah ari ti Subang rambutan cikan kerek ditempo lamun eueuh tong sok ngawadul hirup teh. Aduh kode keras. Wangsul kuring teh engke teh kasubunakeun jam 2 meureun pidatangeun tawa jam 3 pun biang matara kulem cicing dina kursi bangun anu ratug angeunna cing teh mah kunaon lain gerak kulem hariwang maneh can balik mah kolot bacan bisa sare bener tuh. Hariwang anak lamun can balik kolot can bisa sare, ngacacang pikiran sok sieun di jalan ingis ku bisi rempan ku boa, sok sieun maneh dihina batur, sok sieun maneh dilerek batur. Ma cinta demi Allah urang Subang teh nyaraahun ka abdi teh nyaahun, barang datang cinta dipapak dibere cai jeung cikopi, pas ceramah oge cinta alhamdulillah daripada ngadangukeun, malahan abdi digalablug kitu we cek abdi teh. Heuh cenah syukurnya sing barokah ka urang Subang. Tadi teh kitu tah. Salam we cenah ka Pak Kades Subang, ka MUI Subang, ka tokoh masyarakat Subang. Tadi teh kitu. Ai maneh cenah tadi teh di Subang, lewas kana mobil pun we mukakeun mobil. Ari mah rek ka mana? Sabaraha panggung? Dua. Nah hajang dus ngan hiji cenah kitu. Kade cenah maneh tong sangabohongan kolot da maneh mah ustad teu kaciri, kopiah henteu, sorban henteu, ulah ngawadul cenah ka kolot mah doraka. Cinta mah demi Allah teu ngawadul, abdi teh ceramah dua panggung. Ah ning eta dus hiji, anger pa dianggap ngawadul, mah tah tulungan atuh panitia kudu dua. Sakingku hayang melaan kolot. Leres. Dek neangan surga nu mana Pak? Surga teu bisa ditebus ku tahajud wungkul, surga teu bisa ditebus ku salat wungkul, surga teu bisa ditebus ku ibadah haji wungkul, tapi surga al jannatu tahta al aqdam, surga di bawah telapak kaki ibu, maka anak nu sumujud ka kolot di dinya bagian tina surga. Heeh ya. Leuheung-leuheung baheula urang keur leutik barang penta ka kolot, kolot teu mere duit lantaran teu boga. Ayeuna mah bapak baheula baheula bapak hayang mere duit, hayang mere duit ka kolot, bapak keur eueuh duit tapi hate hayang mere ka kolot. Ayeuna bapak geus boga duit tapi kolotna geus eueuh, anger ceurik. Baheula keur urang keur can usaha hayang mere duit ka kolot, tapi teu boga duit. Ayeuna geus aya duit, kolotna geus eueuh. Geus rup ku padung rap ku lemah katuruban taneuh beureum, kajen ngoceak baratan jagat ngajadi tatan langit, ukur tutungul anu ngajentul di luhur kubur, raketek kana hate, bener nu ngaran anak can bisa mulang tarima kanu jadi kolotna nyaan. Matak hayang surga mah enteng ka kolot. Sugane atuh bubar teh daek narepungan kolot, euy kuburan batur apal, ai kuburan kolot tutungulna poho deui nu mana nya, ai si eta kunaon. Asa lieur sia teh. Ari kuburan batur di tarapungan, ari kuburan kolot bala di arantep, asa lieur nya. Bener? Padahal ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridhona indung bapa, murka Allah gumantung murkana indung bapa. Bandungan Pak nalika urang keur udur, kolot datang duit teu boga, nyokot cai asupan uyah, dikompres eta sirah urang ku kolot. Dokter nu mana nu nyebutkeun panas kudu diubaran ku cai. Allah geuning eta kolot bet ngompres ka urang, aya ikhtiar kolot hayang nyageurkeun anak. Geus dikompres dikekepan. Nepi ka kolot mah paduli teuing panyakit anak teh Pak. Kamari geuning anak keur corona anger jebleh ibu. Nyai, nyai, kajeun cek dokter di halangan, ditangkep eta anak keur corona, paduli teuing deuk maot oge eta cek kolot. Saking ku teu keung nyawa ditanonkeun kanu jadi anak. Ditangkep ning urang teh. Ku indung teh nyai gera damang, gera sehat nyai, bisi maneh hayang kahayang, sok ku emak moal burung ditedunan, diolo eta keur gering, dibubungah ieu hatena. Bener teh kolot kitu? Ayeuna karasa ku bapak. Bapak geus eueuh kolot, hayang nangkep-nangkep saha, hayang nyuuh-nyuuh ka saha, hayang mencetan-mencetan saha, hayang dititah-dititah ku saha, hayang mere-mere duit ka mana. Di dinya ngaraketek anak bener-bener teu bisa melaan nu jadi kolotna. Well tah. Keuheul atuh dah heueuh. Otak cek kuring ge ieu teh nu hadir teh baregong baheulana. Apal urang ge da urang ge sarua. Teu. Matak papagah nabi nu paling utama adalah Muhammad, tong dibere syafaat mangkeluk sarupa kitu. Naha ya Allah mah jeung tong dibere syafaat lantaran di dunyana ieu makhluk jelema teu dipikarido ku indung jeung bapana. Salat ya Allah, zakat ya Allah, haji ya Allah, sabodo urusan salat jeung zakatna. Eta mah urusan manehna jeung kamina, tapi ieu urusan jeung indungna nepi ka goreng bari kolot boga jasa ka dirina. Syafaat nabi dicegat ku Allah ulah nepi ka anak anu durhaka anu jadi kolotna. Tah. Hiji dah. Berarti lamun kitu ladang Isra. Isra teh ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Berjalan Nabi ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, maka keur urang kudu berjalan tina bodoh kana nyaho, tina salah kana bener, tina goreng jeung dulur jadi akur, tina teu inget ka kolot jadi inget. Tak ieu ladang Isra teh. Matak lamun bener ieu bapa mi eling Isra Mi'raj, masjid bakal pinuh, apan tina kedul jadi dae. Quran bakal kabuka, hadis bakal kaaji, jeung tatangga moal pasea, jeung dulur bakal akur, kasalaki kitu deui. Tah keur ibu balik ti dieu teh lamun boga dosa kasalaki teh geuwa tangkeup salaki teh. Ayah. Cek salah kitu kunaon maneh balik pengajian jadi lebay. Oh, Isra. Heuh kunaon cek si ustad Isra teh aya Nabi Muhammad mah Isra teh ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, umat nama Isra teh tina bodoh kana nyaho, tina salah kana bener, tina goreng jeung dulur jadi akur. Tah emak teh rumasa boga dosa ka ayah hampuranya. Heuh deuk naon? Deuk Isra. Inilah nilai Isra. Isuk berubah ibu, balik salaki ti kebon atawa geus usaha cicing ibu teh nagog na lawang panto lain ngablu memotoran wae. Salaki datang gening bapana sumping rengkuh ieu teh rengkuh lain kieu wae atuh. Ka salaki teh rengkuh gening bapa parantos sumping nya mah gek calik salakina Bang Barung cokot sukuna pencetan heula ku ibu laan sapatuna porosotkeun kaos kakina. Bapak Widi ka mana mah ka dapur nyanak naon bapak jiga nu dahaga leos nyokot cai anu tiiskeun bae tong make gula bikeun ka salaki suruput ka tempo amisna. Naha make jeung amis pan teu make gula, nu amis lain gulana tapi nu amis budi ibu ka salakina. Bener Pak? Ah cicing ya ibu juga hayang balik ngadengin nu kieu mah ieu. Beres dibere cai tungtun ku ibu teh cekelan leungeunna suntangan heula. Cicing tong kaseuseurian tenang. Geus dicium leungeunna bawa ka jambana bapak bilih bade ibak tuh cai parantos nyampak bilih jadi bade cai tiis ieu na jolang bilih bade cai haneut ieu ku abdi parantos ditiisan mangga bapak ibak heula. Tekul salaki mandi ibu nyiapkeun kadaharan beres mandi sampeurkeun deui bapak ieu sarungna ieu kamejana ieu kopeahna ieu sajadahna kebutkeun ku ibu sajadah. Tekul salaki salat beres salat kuliwat ibu ka hareup deuk nyuuh nalahunan bapana hapunten jisim abdi capek lungser ripuh tunuh geuning bapak teh melaan jisim abdi hapunten hapunten tak ieu ceramah teh jero teuing dari tempat tina kicep teh eueuh nu kitu di teh eueuh eueuh asli nu aya ge kieu menang duit teu henteu make mantog kitu. Geus sarpi kitu bikeun tadi pan keur masak bapana urang tuang sasarengan da emak ge teu acan neda dekul barang dahar pupun tenan ibu teh hampura bapana teu jeung deungeunna ukur bala-bala 2 siki kerupuk 2 siki cengek we jalujuran tapi tempo huap salaki sagede peureup pak lop lop. Naha make jeung jiga nu ngeunah barang dahar nu ngeunah lain deungeunna tapi nu ngeunah budi pamajikan ka salakina. Well, tapi ibu deuki kituan teh ka salaki nu kumaha heula lur. Salaki nu kumaha atuh deuk dihormat kitu teh salaki nu ngarti kanu jadi pamajikan. Hayang geulis dangdanan, hayang jongjon rasikoan, hayang tenang contohan. Tah lalaki eta hayang geulis dangdanan, hayang tenang rasikoan, hayang nurut contohan. Minimal bapak teh atuh adan-adan gigireun pamajikan kantos ibu dipangadankeun ku salaki. Oh tong ngajawab da apa? Naha apan Rasul? Rasul mah subuh celengkeung adan si gigireun Siti Khadijah. Cek Siti Khadijah, ya Rasul adan sumuhun naon ya Rasul urang netepan. Artina pernah Nabi adan gigireun Siti Khadijah ngajarkeun agama lain ka batur ka pamajikan heula. Ai urang di masjid adan pamajikan teu diadanan nu akhirna balik adan gare pasea lila teuing di masjid teh atuh gitu. Heueuh nya kamari mah ceramah rada anggang ibu rada jauh ka Tasikmalaya. Nanya bapak-bapak cing teh Pak pernah mang adankeun ka pamajikan abdi cing iraha basa pamajikan maot cing rajeun daek adan nungguan maot heula. Aduh ampun sok Isra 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 Isra. Lalaki kudu Isra mah gera masak tapasakeunana, mah gera nyangu tabeasna, mah gera dangdan ta alat keur dangdana, mah diparfum ta parfumna, mah ibak ieu sabuna deuk menta moal ibu ka salaki. Moal kabeh geus sadia. Ari ieu mah aing ngeukepan hayang jeung nu seungit, ai dimandian ku sabun ganu, puguh asa hees jeung domba Garut atuh. Nu salah lalak matak Isra teh sok bawa kana alam rumah tangga berjalan tina goreng kana kaalusan terjadi sakinah mawadah jeung warahmah. Isra teh lega kakara bakal mi'raj. Mi'raj teh nabi naik ti Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha, maka umatna anu lalajo sing daek naik darajat. Yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajah. Allah ngaekkeun darajat manusia ku iman jeung ku ilmu. Iman nu aya dina hate, ilmu nu aya dina amal, kakara naik darajat. Lamun ilmu aya na bibir can aya amalan, lain naik darajat Pak, tumpes eta darajat. Heeh ya. Dek naon atuh naikna darajat manusia? Ta istainu bisobri wasolati innallaha tuh. Heeh nya. Jadikeun salat jeung sabar sebagai penolong araranjeun. Tah di dieu letakna. Jadi urang naik darajat teh di mana? Dina salat. Bainal kufri wal mukmin tarku salat. Pembatas antara mukmin jeung kafir adalah di mana eta jelema salat jeung henteu salatna. Matak naikna darajat manusia ku salat. Salat kahiji media keur ngawangkong jeung Gusti Allah. Maka ibu boga kasusah, boga kabingung, caritakeun dina salat, entong ngomong jeung tatangga. Ai urang mah boga kasusah ngomong ka tetangga bingung euy urang mah salaki teu usaha, cek tetangga teh urang lebih bingung naha 40 tahun raranaan teu boga salaki. Bejakeun dina salat. Minimal salaki usaha atuh ibu salat duha na. Da salaki mah teu kaburu deuk duha. Minimal salaki ka kebona atuh ibu nyebor sirahna ku cara mapagahan anu benerna, lain ngajengkelkeun. Sok usaha ngan balik rumah duit alieur. Naik darajatna manusia teh ku salat. Sabab salat teh kadua keur mupus dosa manusia. Dosa salat nu mana nu mupus dosa manusia? Hiji sidqul qauli, dua layinul qalbi, tilu tarku maasi. Tah salat nu mupus dosa teh sidqul qauli nu alus ucapan, dua layinul qalbi nu leuleus hate, tilu tarku maasi nu ninggalkeun kamaksiatan. Tah salat teh eta sidqul qauli alus ucapan, simbolna inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati, atawa ti usolli keneh geus alus, usolli fardhu subhi geus alus Pak. Bedituna inni wajjahtu wajhiya, ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdihi geus aralus Pak. Buktikeun alus ucapan, buktikeun alus bacaan, sing alus dina ucapan, ulah alus dina bacaan salat, ari ucapan nganyerikeun hate batur, nganyerikeun kategenahkeun batur, ngomongkeun kagoreng patutan batur, maka eta salat perlu dipertanyakeun. Karek hafal salat can bisa amalan salat. Ngartieun euy. Pan salat urang mah karek ngapalkeun wajjahtu wajhiya lilladzi, beres salat bageuning celengkeung we nyinyiran batur, ngaledek batur, ngahina batur. Di mana eta bacaan salat nu tadi? Karek apalan can jadi amal. Hiji. Dua nu ngaran salat teh tungkul Pak. Allahu akbar. Eueuh jelema culang cileung. Naon maksudna tungkul? Jelema nu sok salat bakal nembongkeun tawadu hirup. Tawadu artina geus jeung ruku sakalian. Tak aya ruku teh ngahargaan batur. Mana bukti? Itu Jepang. Orang Jepang panggih jeung jelema kaligata garobae. Hai. Kerennya abdi bisa bahasa Jepangnya. Gitu bahasa Jepang. Kaligata garobae. Hai. Artina ruku teh kudu bisa ngahormat batur. Jelema anu ruku bakal nganggap batur lebih alus batan urang, batur lebih hebat batan urang, batur lebih bener batan urang, batur lebih pinter batan urang, batur lebih keren batan urang, sehingga ilmu nu aya dina diri lain dipake adigung, tapi ilmu di diri bakal ditempuhkeun tawadu, bahkan ngahargaan sanajan batur salah sekalipun. Well, tah can eta salat urang mah acan nepi ka dinya. Tuluy assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kenca. Katuhu simbol kealusan, kenca simbol kagorengan. Kanu alus assalamualaikum, kanu goreng assalamualaikum. Nu alus doakeun alus, nu goreng doakeun alus. Jadi cina salat teh kudu kieu, seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Bisa. Seuri kanu baeud, aduh batur keur baeud urang kudu seuri, kuriak teu ditampol. Batur pedit urang mere, alah roreamnya. Mana bukti eta dina hajat sok dicatetkeun. Mang Imin 50 ditulis Mang Imin hajat tempo cenah catetan sabaraha 50 mak leuwihan cenah 55 ai teh koncana kurang hiji teh. Tatangga urang miskin sabaraha cenah si eta asa curiga 10 dekul si eta hajat bere cenah 5.500. Artina urang mah batur pedit urang pedit, batur bager urang bager. Naon istimewa? Bapak dakwah ka ustad naon istimewana mere oncor ka tukang batre. Dakwah anu cerdas mah mere batre kanu pareumeun oncor. Kahartos ye. Tuh. Digoda we ku Allah teh ibu teh salaki beger tah kudu anger salat. Kumaha tah lamun ngadoakeun salaki keur beger kieu doana teh. Ya Allah leahkeun manahna, lelempeng hatena, uihkeun kacintana, nyeri mah nyeri Gusti ngan dasar takdir abdi, panguihkeun eta caroge ka jisim abdi, ulah kagoda ku pelakor ya Allah. Tah eta salat. Kanyataan mah salaki beger lain eta doana teh ya Allah lamun keur mau motor sing tikusruk. Lamun ayeuna keur cicing di imah si eta sing rugrug gempakeun sekalian podaran ya Allah sakantenan ah kagok jelema kitu kitu ieu teh ngadoa atawa nitah. Heeh. Mana bukti tah ieu pas salat teh lalakon salat bawa kana alam 24 jam. Jadi salat teh lain 5 waktu tapi salat teh 24 jam. 5 waktu mah eta syarat jeung rukun, syarat sahna rukuna aya dina 5 waktu, tapi di luar eta wayahna praktekeun kahirupan dina salat. Takbir praktekeun, ruku praktekeun, assalamualaikum kakatuhu kakenca praktekeun. Inilah salat. Kadua tina salat teh boga makna. Naon maknana? Hiji salat syariatna, dua salat torekatna, tilu salat hakikatna, opat salat makrifatna. Salat syariatna awakna, awak nabi takbir urang takbir, nabi ruku urang ruku, nabi sujud urang sujud. Ini teh disebutna salat syariat. Awak nabi jeung awak urang sarua palebah salatna. Ngan dua apa nu ngabedakeun urang jeung nabi? Nabi mah salat torekat, salat torekat teh nabi dina salat hadir jiwana, tak urang mah dina salat teh tara hadir jeung jiwana. Matak Allahu Akbar, gebret hujan seseuheun inget. Gebret hujan kunci leungit inget. Leungit jiwa, bener? Nah, kudu sadar ya heueuh. Nah, ustad begitu apal pengalaman abdi pisan. Komo geus diputuskeun ku kabogoh mah eta keur Allah ka kamar eta beungeut hayang nonyok anjir ka si eta. Heeh. Dua, salat torekat jiwa hadir. Katilu, salat secara hakikat rasa. Matak nabi tara ngewa ka jelema nu tara salat, tapi ku nabi mah diajak. Ka dieu bisi teu bisa bacaan, yuk urang diajar. Kitu nabi mah. Jadi geus salat teh bijil rasanya ah ka jelema anu henteu. Ari urang salat batur henteu aya rasanya ah. Tinggal nanya masing-masing ah. Heh, urang gitu beres salat batur teu kaciri. Kata geus salat subuh geuning, beung we batur teh ka karbon. Amarana mah? Ka kebon jang, salat heula henteu. Aduh teu kaburu, aduh si kafir sugan. Karena kafir teh ka gampang nyebut kafir teh. Berarti eueuh rasa. Mana bukti Nabi salat make rasa? Geus salat subuh init ka imah Siti Aisyah. Aisyah aya tuangeun, aya ya Rasul, kanggo saha? Di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong watir lapareun. Cek Aisyah pan Yahudi ya Rasul bari lolong ongkoh. Heueuh karunya keun Yahudi ge da agamana, ngan beuteung lapar mah anger urang nu kudu melaanana. Kerennya. Moal aya hate kitu nya di urang. Dipikeun eta katuangan teh Aisyah omat enjing nyieun deui dibawa ka juru kota Mekah. Cek Nabi, "Hei." Cek eta jelema, "Saha eta?" "Abdi pemuda." Cek Nabi teh pemuda, mun urang mah nya Abdi Muhammad gitu henteu nya. Abdi pemuda. Aduh, pemuda rek naon? Katempo maneh teh keleng beuteung bari jiga nu lapar dahaga. Yeuh cai ngaleueut heula, lapar, lapar. Dihuapan eta ku Nabi nepi ka beak sapiringna. Maklum Yahudi bari lolong, geus subuh pak geus wareg nepak ka Nabi. "Hei pemuda, anjeun teh jelema alus, anjeun pemuda hebat, tapi oma tong deukeut jeung nu ngaran Muhammad, kuring benci, kuring geuleuh, kuring rujit. Muhammad jelema gejul, Muhammad jelema majnun, tukang sihir." Eta Nabi mun urang padi kitu dicabok ku aing mah tah. Nabi henteu teu lemek teu nyarek diusap kuring deuk mulang heula. Isuk ka dieu deui nya pemuda, siap. Beres salat subuh deui, Aisyah ka dieu dahareun. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Ieu umatna sanggup teu boga hate kitu. Tak bapak mere ka tatangga, tatangga ngomongkeun bapak, kira-kira isuk deuk mere deui moal? Alus. Ladang rajaban teh angere tareuas hate. Alus. Atuh tanya kuring nu ceramahna, eta kitu bebengok ustad. Mun abdi barang bere ka tetangga, tetangga ngomongkeun abdi, komo nyebut jomblo mah. Dek dibere deui. Oh, ustad teu bade. Ngan deuk dicampur jeung Baygon, enrin ku aing mah tuman jelema kitu mah dah. Artina hate urang teh lain hate nabi, hate urang mah kalimpudan ku nafsu, hate nabi mah kalimpudan ku wahyu. Kitu bedana urang jeung nabi teh. Nabi mah hatena kalimpudan ku wahyu, urang mah hate teh kalimpudan ku nafsu. Mata geus maca sholawat asa pang sholawatna, geus maca Quran asa pang Qur'anna, geus ka masjid asa pang masjidna, geus salat asa pang ahlina, bisa ceramah asa pang bisana. Inilah hate nu teu kalimpudan ku wahyu. Tapi nabi lain mukul tapi ngarangkul, nabi lain nyindir sumampir tapi nabi mengajarkeun. Nepi ka Umar bin Khattab galak bebeakan sekalipun dek ngadek Nabi Muhammad datang ka imahna, nabi ngadon kumujeng, ya Umar kami geus nungguan anjeun. Bayangkeun eta Umar galak Pak, jug langsung ngagapruk ka nabi, sujud nyuuh, ya Rasulullah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Padahal ti imah init ka nabi dek dikadek nabi datang ka imahna nempo pameunteun nabi nepi ka bear budi. Nah, taluk Umar ku bear budi akhlakna nabi. Urang lamun batur dek ngadek urang datang ka imah langsung dijebrod pak urang. Ya bener tuh. Maot teh Nabi Muhammad teh Yahudi 2 poe teu dahar-dahar neneangan kukuling bari tongkat, mana pemuda nu kamari, mana pemuda nu ngajamin kami. Umar datang, ieu bebengok nu ngaledek nabi kuring. Kumaha ceuk Umar? Aisyah kadieukeun dahareun. Ngakidig bae eta Umar, amak ka si eta. Nabi cenah asa kampura kuring mah eueuh teu maen kitu meureunna dejegerna bah. Ka dieu cenah maneh. Allah ieu cenah pemuda nu kamari ka dieu heula sok calangap diwowalkeun kabehana lop diongkekeun ku Yahudi. Nah ieu mah lain pemuda nu kamari, nah maneh mah jeung apal nu kamari mah ditatap jeung diusap dimere tuang nage kalawan lembut lain jiga maneh kasar kieu saha anjeun. Kumaha ceuk eta ceuk Umar, kaula Umar. Nah anu biasa saha Muhammad, ngupingkeun bahasa Muhammad Yahudi taluk nepi ka sujud, ya Umar anterkeun kuring ka kuburan nabi, kuring deuk asup Islam ayeuna keneh. Artina asup Islam karena akhlakna jungjunan urang Nabi Muhammad. Paingan urang batur geuleuh ka urang, da urang mah pidato alus ngan contoh nu goreng. Heueuh nya. Kudu saladar we tah. Ari heueuh. Kerennya salat Nabi nepi ka hate make rasa kitu tah. Paingan urang mah batur urang salat batur teu kabita teh da eueuh rasa atuh. Anger we kitu kan teu salat teh geuleuh rujit cua ngewa kafir murtad neraka we ka dituna teh. Cing pake rasa. Ulah waka ngomong neraka, urang can datang ka imahna ngajarkeun salat. Iraha bapa ngajarkeun ka imah jelema nu tara salat. Acan teh. Lamun acan ngan nerangkeun hukum soal nu enteng, ngajarkeun pak soal nu hese. Heeh ye. Ibarat bapak ka kuring, nah cenah ustad teh di kopeah, pertanyaanna mere henteu. Nah ustad teh di kopeah, pertanyaanna mere henteu. Tah lamun teu mere berarti tong gurah geureuh. Lamun dibere odeu kurang dipake kenang-kenangan ti Subang, aduh gagah we eta eta hayang beureum. Kuat alus eta beureum hari nu bapak keur abdi atuh wariskeun mah tuker jeung jam ieu. Tah asli Bu. Mata paingan urang teu diangkat darajat da urang mah kitu atuh milih nafsu batan wahyu. Ayeuna nabi mah milih wahyu batan nafsu. Sasetri bedana teh sasetri. Terakhir, terakhir. Tina salat teh aya salat tarekat, tina salat teh aya salat hakikat. Salat hakikat mah rasa. Salat makrifat, tah salat makrifat mah yen salat teh geus dianggap kadaharan. Lamun bapa lapar aya dahareun langsung am. Lamun bapa hareudang aya cai langsung brus. Lamun bapa tiris aya simut langsung rup. Nya. Tah ayeuna kana salat geus kitu acan urang. Allahu akbar, Allahu akbar. Langsung bapak teh aduh geblus ka cai. Leos ka masjid, ajakan batur, deregdog. Acannya kebergeran Pak. Lolohor, Allahu akbar, Allahu akbar. Nu udud anger udud, nu gapleh anger gapleh, nu di sawah anger di sawah. Nepi ka adan geus tamat, komat geus tamat, teu eling-eling. Urang mah karet nepi ka dinya. Jadi salat can dianggap sebagai dahareun, salat can dianggap sebagai penolong, salat can dianggap sebagai nu nyalametkeun. Padahal salat kuring, salat bapak, salat kuring nyalametkeun kuring, salat bapak keur nyalametkeun bapak, maka urang teu kudu loho kana salat batur, hakikatna mah urang ge omeaneun. Kahartos ye. Astagfirullah 11.30 Pak. Heuh ibu balik babari coba urang Cimaung lur. 3 jam ti dieu, jam 12, jam 1, jam 2, ah jam 3. Lain wel-wel ngeusan, lain wel-wel. Tuh, tah inilah ladang rajaban teh, kado terindah adalah salat. Kukuring ti itu diliwatan, Pak. Nabi nempo belah kenca aya naon, ah mangga we ka ustad-ustad nu dieu pangnerangkeun deui, da ieu mah ukur garis badagna, sabab lamun kukuring diterangkeun can tangtu anggeus 2 jam 3 jam, can tangtu, bahkan bismillah ge can tangtu anggeus sabulan. Sabab urang mah hirup teh aya bismillah dibaca, ari nyaahan eueuh, asihan eueuh. Padahal bismillah teh pan eusina mah kanyaah Allah, ka asih Allah, walasan jeung asihan. Sabejat-bejatna urang Allah mukakeun lautan hampura. Nah, hari tetangga goreng ka urang, urang seumur-umur mumusuhan, tuh geus eueuh tah Rahman Rahim teh. Heueuh nya. Akurkeun jeung bi, bi teh kalayan nyebat asma Allah, bi ku kodrat Allah, ku irodat Allah, ku takdir Allah. Pan urang mah anger dihina asa dihina, diledek asa diledek. Padahal mah batur ngahina urang, diledek urang, batur ngahina urang, ngaledek urang, mitnah urang. Bi kodrat Allah, takdir Allah. Naha beuk takdirkeun, urang diuji ku panghina batur sabab Allah boga rencana keur mupus dosa urang teh ku panghinaan batur. Inilah bi, Pak. Jadi urang mah teu akur boro-boro jeung 30 juz, boro-boro jeung 114, boro-boro jeung 6.666 ayat, jeung bi wae urang mah teu akur keneh. Matak tong sok ngomean batur, urang ge omeana. Atosan Ibu sok aruih ah. Sakitu nu kopi hatur Bapak anu diparayun hapunten sim kuring. Da urang teh datang ka dieu rek neangan kaalusan lain neangan ka gorengan. Ari kaalusan mah sumberna ti Gusti Allah, ari kagorengan mah sumberna ti awak kuring. Matak bubar pangajian ku bapak caritakeun kaalusan, berarti ieu pangajian teh sumberna ti Allah. Lamun bapak ngagogoreng kuring, keur naon diuk tadi ukur neangan kagorengan. Sakit nu kafi atur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumbur jemar sihampurana paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hampura nu kateda luhur saur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawangna kabagjaan kembang sinetik sidebaran sari tutup lawang sigotaka. Aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.